Aing Kalau burukeun. Aing bolak sama. Ieu teh karek pembukaan sia. Isal balik 15.000. Weh, mantap, harga murah, terjangkau. Kita di mana? Di Cipatat. Tuh. Urusan teh promosi. Ya mau promosi keneh. Oh. Ieu saloba ieu baru. Teu di mana-mana pasea wae. Boro murah. Serba 15.000, tidak kemahalan. Terjangkau sama yang bawah. Aduh, ini aralus kieu wah. Aduh. Parobot teh di mana-mana teh. Wah. Aduh saya wah. Kos garablek duit weh. Ieu ah. Cing ieu. Kembaran, kembaran. Embung ah. Aing mah. Nono yang manis sila mana kitu. Embung. Kembaran oge mumus sia mah keplok. Era atuh abis itu eueuh deui. Hayang kapelan deui teh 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 loba keneh keplok. Senang hayang sarua ke bisi salaki hayang sarua embung ah. Nih maneh mikasieunan teh loba keneh neneng. Embung teh hayang. Masing-masing we. Awas lamun maneh hayang mah maneh hidung. Buru mumpung murah. Murah. Neneng. Mana neneng? Lokasinya di mana neneng? Lokasinya di mana? Cipatat. Cipatat. Jalan Raya Cipatat. Waduh, si Ijal punya toko serba murah. Ini beresan deui teh. Punya toko serba murah, terjangkau sama yang itu ya, yang bawah ya. Keren banget, gak usah jauh-jauh, pakai ongkos deh Ija. Oh, kudu pakai ieu. Duh, ini segala aya tuh. Oh, bariokeun, euy bariokeun neneng. Neneng ieu atuh neneng geus mana lucu. Sok Bu, borong Bu. Bu borong Bu, serba murah. Ibu-ibu, bapak-bapak. Ya toko Ijah ya. Ya toko Ijah ya. Alat rumah tangga. Murah meriah. Buat anak-anak lagi ayah huh. Neneng hayang ieu. Heeh, bener tuh topi-topi araraya. Wah, aduh. Waduh. Selengan araraya. Wah, mantap, keren. Keren. Wah, wah mendingnya topi wah. Posisinya di mana, daerah mana? Daerah Cipatat. Oh, kerennya serba murah ya. Terjangkau sama yang nggak punya ya. Dah, mendingnya ieu topi. Mana ganti ulah ieu wae. Sia biasa we sia teh. Bangetan aing. Haram jadah burus ya. Buru milih sia kos geblek duit wae, mumpung murah. Geus eta meulina. Tempatnya di mana? Deket mana? Deket puskesmas mana? Puskesmas Cipatat. Jam sabaraha nya? Dari jam 8 sampai atuh sia teh main loba ngomong gandeng. 7 sampai jam 8. Tuh. Di pagi jam sabaraha? Jam 7 bukanna wah sampai jam 8 malam. Dari ieu posisinya jalan naon, jalan naon. Oh, Jalan Raya Cipatat. Cipatat deket puskesmas. Oh, serba murahnya. Di 5.000 sampai sabaraha hargana? Di 5.000 sampai 15. Wah, murah banget neneng. Borong, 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 cek, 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 cek. Borong, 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 mumpung murah. Murah, murah, borong. Murah meriah ya, murah meriah ya. Borong, borong, borong. Wah, waduh, bariokeun bener, Bu. Murah meriah, Bu. Urung deh, urung deh, mumpung ada kesempatan deh. Tuh. Naon atuh besok liwo ah. Baru mumpung murah, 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 meriah dari 5.000 sampai 15. Wah, kajangkau atuh. Urang mah yang topi ah. Heeh. Urang mah yang topi. Tah, tingali urang ge geus balik. Keren. Buru atuh. Keren atuh. Lagi belanja ya kamu ya? Ijah. Neneng, neneng. Mana yang sewot gitu sih gak nu manggil bulut. Murah pokoknya mah murah. Wah, tingali wah hayang ieu wah ih. Murah atuh wah duitan. Oh, hayu buru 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 bawa. Hayang senal wah. Oh, cek si neneng mending topi cenah. Iya anjir. Murah hayang topi ah. Topi heula topinya. Ini topi hungkul neneng sia teh mengerakeun. Tenang we nya. Da deket ieu secara murahnya. Oh. Topi ijah. Buru subsidi barwakeun ku aing. Topi atuh ah, geus.